urang aremutan yeuna dom kasarean mangka kudu apa pisan isina pepeling Islam sangka nirup di berkahan maot kenging kabagjaan ka surga sarempatan parduan muka hijina kade ulah kohobisan sholat jakatur puasa wajib pisan dilakonan sunat anu kaduana mangka ulah ditinggalna dina sunat sok nulungan lamun pardu kakurangan lamun ka yatim nyahan ku rasul sok disarengan ibarat jari panangan moal pisang papisahan kasepuh kagusti hormat caroge kade kaliwat kata tangga omat-omat bisiku Allah dilakna silaturahim kerepan sangkan urang dirijekian nyar ilmu digetolan sangkan urang ditulungan hateku kudu dipastikan bisi salah nanyiarkan dina hate nyilakakan lamun salah nangamalkan terakhir lambai dijaga nyarios anu teguna